Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Bapak Guru anu kusim kuring dipihormat, sareng rerencangan anu kusim kuring dipika cinta. Langkung ti payun, hayu urang panjatkeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos masihan kanikmatan sareng kasehatan ka urang sadaya. Teu hilap sholawat sareng salam hayu urang panjatkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, para sobatna, sarta urang salaku umatna anu tumut ka ajaranana kalayan mugi-mugi kenging sapaat di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Dina waktos ieu abdi bade medharkeun biantara ngeunaan pentingna ngajaga kabersihan lingkungan sekolah. Janten urang sadaya kedah atanapi wajib ngajaga kabersihan pikeun diri urang sorangan. Kabersihan sekolah kudu urang jaga. Urang kudu mika cinta kabersihan sangkan hate urang ge milu bersih. Kukituna kawajiban urang salaku siswa kedah ngalaksanakeun kabersihan sekolah. Lingkungan sekolah bisa bersih lamun urang bisa ngajagana. Urang kedah ngajaga lingkungan sekolah sapertos ulah micin sampah papaduan, nyoret-nyoret tembok hanapi bangku sekolah, jeung sajabana. Kabersihan di kelas oge kudu diperhatikeun supaya urang nu diajar jeung nu ngajarna jadi ngeunah mun kelas bareresih. Mun kelasna bareresih, tangtu urang nu diajar jadi betah. Lamun upami sadidinten urang tiasa ngajaga kabersihan, insya Allah awak oge bakal sehat sarta dijauhkeun tina anu ngaranna panyakit. Kabersihan oge aya mangrupi-rupi macemna. Nyaeta aya bersih hate, bersih jiwa, bersih raga, sareng bersih rohani. Tah, urang kudu janten jalmi anu kaasup bersih sagalana. Mung sakitu biantara ti sim kuring, mugi ieu teh janten manfaat kanggo urang sadaya anu ngadangukeun. Sakitu nu kapihatur, hapunten sagala rupi kalepatan sareng kakiranganana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.